رفيع الدرجات اللهم يا رفيع الدرجات الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب البغاة tawi kilah iki kusuiji kitab hala tetep ing dalam martalakeun bugot utawi bugot mukhaliful imami iku wong kang nyulayaan kabeh ing imam bi khurujin alaihi kalawan metu ing atase imam wa tarkil inqiyadi lan ninggal anut au manihakin adawa nyegah ing hak tawajjah alaihim kang narima madhab ya hak alaihim ing atase bugot bisyarti syaukatin lahum wa ta'wili kalawan syarat gagah lahum atawa kuat lahum kadue bugot wa ta'wilin lan ta'wil wa muta'in fihim lan kang den anuti opo pihim ing dalem bugot kila den ucapaken nafalaban wa imamun mansubun lan den syarat kenapa imam kang den jenengkeun walau azhara qaumun ra'yal khawariji lan lamun ngalahirkeun sapa kaum ing pemikiran kaum khawarij katarikil jama'ati kaya ninggal ing sake berjamaah wa takfiri di kabiratin lan ngupurkeun kang anduene dosa gede walam yuqatilu lan orang merangan ya kaum kabeh turiku maka dan tinggal ya kaum wa illa lam yuqatilu faqta'u tariqin maka utawi ya qaum iku quta'u tariq bugot eta cek tukang ngajinahu majama tina bagin bugot kodin kudot romin rumah. Jadi aya bahasa-bahasa muprod kalimat teh jamak ya kiai mah santri neuleuh bahasa kitu teh geus pake jalan kacai liwat-liwatan sebab geus kaliwat haju ka pohoan tah eta babari kos kitu bahaya naon ari bagin teh sempai ari mustaq minhu nama bagyu teh ya baheula mah aya di urang ngaranna bagyo CS ieu tina bagyu ngan dijawakeun jadi bagyo maknana zalim jadi bagyu teh lacut azulmu wa mujawazatul haddi zalim lacut
melangkahi batas, melebihi batas keterlaluan, berarti keluar tina kamistianana nu kitu ngaranna bagyo. Is always dead eta si bagyo. Babaturanana jeung si gombloh. Seri bae kos jadi babaturan teh gitu. Sebuah negara Islam didirikan di atas hukum-hukum Al-Qur'anul Karim untuk mendirikan keadilan, kejujuran, nembongkeun hak sakumaha mistina anu dibawa ku afdalul makhluqat, ialah junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibentuk sebuah negara Islam pakai aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Setelah Kangjeng Nabi wafat, dilanjutkan ku khalifah pertama ialah Sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Setelah Sayyidina Abu Bakar Siddiq wafat, dilanjut deui ku Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Nu ngalanjutkeun tambuk Al-Qur'anul Karim di atas sebuah negara katilu ialah Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Terakhir tina khulafaur rasyidin, mantu Kangjeng ku anjeun sekaligus sebagai alokna ialah Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Ialah khulafaur rasyidin, penerus penegak keadilan di muka bumi, anu endek dilaksanakeun teh hukum-hukum syariat. Wajib sholat, undang-undang negara teh ngawajibkeun sholat, ngawajibkeun zakat, ngawajibkeun puasa, ngawajibkeun haji, ngaharamkeun mabok, ngaharamkeun zina, ngaharamkeun maling, ngaharamkeun judi. Maka ketika larangan-larangan tersebut dirumpak, nyieunlah negara tersebut sanksi. Sangsina ketika mabok samanina jaldatan, rangket 80 cirida. Ketika zinahna zina muhson, pernah nikahnya rajam sampai pae. Lamun manehanana maling, datangkan nisab minimal 4 gram emas, potong leungeunna sakit. Dan selanjutnya. Ketika di sebuah negara Islam anu keur ngalaksanakeun undang-undang Al-Qur'anul Karim sesuai jeung kehendak pencipta ialah Allah Subhanahu wa taala, timbul jelema nu nentang kana aturan-aturan pemerintah. Jelema nu nentang kana aturan-aturan pemerintah, teu nurut kana undang-undang,
anu enggeus diciptakeun dibuat ku pemerintah Islam tersebut jelema nu henteu nuturkeun undang-undang ngaranna penggerak kebatilan bugot ngaranna tuh kara kurang ngarti kuarina oh bugot teh kos kitu kuari kumaha ieu lamun di Indonesia atau di negara-negara lain nu lain make undang-undang Al-Qur'anul Karim anu undang-undang teh sesuai jeung Al-Qur'anul Karim kemudian ditentang eta bisa teh di hukuman bugot wallahu a'lam bissawab shadaqallahul adzim. Jadi lamun hasil muktamar pernah menyatakan orang yang menentang aturan-aturan pemerintah bugot nyangakeun sadaya-daya. Kemudian aya partai ngayakeun musyawarah jeung para syaitanir rajim. Nyananyin satu keputusan bahwa orang-orang yang menentang terhadap keputusan pemerintah leuwih-leuwih partainya orang tersebut adalah bugot wallahu a'lam. Urang mah kuari masa kadar keur ngaji nganyahokeun bugot nu asli ketika aya jelema nu menghukumi bugot anu nentang ke pemerintah nu pemerintahna lain undang-undang jeung aturan Al-Qur'anul Karim wallahu a'lam. Urang masa kadar nganyahokeun abeh urang salamet fid dunya wal akhirah tama batur teu akur jeung aturan kitab nyanggakeun sadaya-daya tuh kos oh ai kitu mah kiai meureun eta undang-undang di Indonesia teh salah sanu nyalakeun soekeun sesungguhnya ku aing sia mah sok aju nyalah-nyalahkeun. Lamun urang ningali butir-butir seseuri heran aing mah Pancasila urang tingali satu ketuhanan yang maha esa guru aing baheula esa di Jawa henteu esa nya nama esa atuh geus ku ari aing eusa bae padahal mah atletik mah esa aing ge nyana teu daekeun esa ta guru satu ketuhanan yang maha esa urang nyebut murid esa bu esa ya udah titik-titik atuh ka ditu dua kemanusiaan yang adil dan beradab. 3 persatuan. 4 keadilan. 5 nu talar heran aing lain sambarangan butir-butir Pancasila teh kunaon eta timimiti ketuhanan yang Maha Esa kedua, ketiga, keempat dan kelima ditendena di burung Garuda. Burung Garuda eta adalah burung anu eueuh pibuktianana di alam dunia. Penuh makna jeung penuh arti. Mun ku urang dihartikeun pamatukna, mun ku urang dihartikeun jambulna, ku urang dihartikeun jangjangna, ku urang mun dihartikeun sukuna, ku urang mun dihartikeun beuteungna. Nah, ieu teh kapan lain lalagaan burung Garuda teh. Anu bisa ngaelepak ka muana bae. Tur eueuh pibuktianana burung Garuda. Lamun urang ngaji di Ukudul Juman aya contoh burung Garuda. Mun urang ngaji di Jamul Jawame aya contohan burung Garuda. Kunaon didajikeun contoh pari pibuktiana nama eueuh di Indonesia
dijadikan lambang negara burung Garuda. Sila ketuhanan yang Maha Esa di jero burung Garuda ditempelkan ketuhanan yang Maha Esa, keadilan dan lain sebagainya. Butir tersebut teh aya dina Al-Qur'anul Karim, dibawa ku burung Garuda ngapak ka mana bae, bahkan terus nembus langit ka hiji, langit ka dua, langit ka tilu, langit ka opat, langit ka lima, sampai Sidratil Muntaha. Jauh ieu burung Garuda nama. Jih, otak pikir. Menang saha eta lamun lain menang waliun min auliyaillah. Secara zahirna menang bangsa Indonesia, menang musyawarah, tapi kan aya ilham. Terlaknat negara Indonesia, presidena, menterina, gubernurna, bupatina, camatna, lurah, RT-na. Andai katanya untuk mengikuti aturan-aturan Pancasila, anu dibawa ngapa ka mana bae, teh nyaho dek ka mana burung Garuda, nu jelas bisa nembus ka handap, bisa nembus ka luhur. Sebab burung Garuda mah burung hayalan, bisa entep di mana bae, lain bae sekadar di Indonesia, ka langit ka hiji, ka dua, ka tilu, ka unggal nagara ge bisa. Ialah seorang waliullah anu dibere ilham nyulundup ka bangsa Indonesia, trek dijadikan lambang negara. Andai kata pemerintahna henteu nuturkeun undang-undang Pancasila nu di jerona eta termasuk butir-butir Al-Qur'anul Karim, dalakeun lamun henteu digantung di dunia, digantung di neraka jahanam. Daras presiden mah sugi dinyana, gagah dinyana, erat. Arau. Nu mantak NU mah ketika aya gerakan-gerakan di luar NU ngagerakan negara Islam di Indonesia, ajak debat ku NU, cukup dengan Pancasila. Yang salah bukan undang-undangnya, oknum-oknumnya. Kurang kumaha Ki Hasyim Asy'ari, waliun min auliyaillah. Ditambah jeung perangkat-perangkat NU meunang istikharohan lain lalagaan. Geus terlalu jauh urang mun nyaritakeun kos kitu mah. Cukup ku Pancasila ge. Kurang kumaha ketentreman, ketenangan, dek ibadah, dek ngabangun, dek kumaha bae ge. Neuleuh ka hareup urang. Pek bae lantaran butir-butir di jerona meunang nyokot tina Al-Qur'anul Karim. Ketika salah oknumna. Tuh. Ieu burung Garuda, aji heula burung Garuda. Moal wakad dijelaskeun nu aslina ku kaula lantaran bupati ge teu ngartieun. Gubernur ge teu ngartieun kula moal pati-pati ngomong kos kitu lamun eueuh sejarah burung Garuda. Mun henteu dicaritakeun ku seorang waliullah naon sebabna dijadikeun lambang Indonesia. Kula nyaritakeun bahwa burung Garuda mah sebuah burung anu pinuh ku hayalan. Eueuh pibuktieunnana bisa nembus ka luhur jeung ka handap. Dijadikeun lambang negara di Indonesia. Bahwa Indonesia lain sembarangan. Di samping negara anu maju makmur jeung sajabana horeng aya seorang pemikir nu di luar konstatir manusia sehingga bisa nyieun lambang negara sebuah burung Garuda. Pikir baheula kau bisa jadi burung Garuda, berarti lain sembarangan di Indonesia. Dua barangan. Lain sembarangan. Neuleuh ka Purwadaksi. Malaka dibejakeun ku kula ke lamun bupati jeung gubernur geus ngaji karak dibahas. Ka kuku-kukuna aya pembahasan, pamatuk-pamatukna aya pembahasan. Ka jangjang-jangjangna aya pembahasan. Kunaon si burung Garuda teu pernah nyingkup kieu bae nya nama. Tetapi perlu dibahas. Beda jeung Haji Pendi kieuna perlu digantung tah mah. Tuh, lain deui burung Garuda ka sisit-sisitna, hitung sisitna, dihitung aya sabaraha ka itu.
berarti lain sembarangan yin lambang negara nu mantap dijadikan target naku Yahudi jeung ku Nasrani Panderi lain sembarangan kula geus caritakeun deuleu target bakalna Yaman terjadi deuleu target negara-negara Timur Tengah terakhir kakarak Indonesia target sarua moncongna geus dikieu-kieukeun kok wow moncongna geus seperti kieu bae tuh tinggal mencet doang tuh ka Cikupa geus aya tinggal mencet tek bus acur Cikupa Bojong tek bus Sepatan tek bus nun teu dimoncongan cuman Cilongok aman lamun karumpul para pejabat kukula dek dibahas tentang burung Garuda butir-butir nama merenanan geus eta mah geus dibahas ketuhanan dan lain sebagainya eta mah geus aya P4 ieu burung Garuda na dikerekeb sia bupati dipacok sia gubernur dileg-leg sia presiden RT mah tamak ku dikoet ku ina doang ye kuku na sebuah negara anu gede nu lebar nu luas kaya raya tiba heula terketahui tongkat jadi tanaman Masya Allah kurang yin empang teu dilakukan timbul lauk sorangan sepugul entah mata maya utak ujeng jeung sajabana Indonesia Masya Allah nancepkeun dangder segede kieu doang cet bae 3 bulan ditarik ambalaya sok boga gede kieu Indonesia geus puguh nu kurang dipelak ti mimiti bangsa dangder segala hui segala macem-macem lamun urang geuleuh karawa kidang kasepatan bangsa kucai bangsa bayem dan lain sebagainya oh di tanah salos dipelakan panen jual sabodok gitulah Indonesia kesuburanana urang ningali ka Bogor ya Allah ya Rabbi urang ningali di Bogor geus puguh rambutan geus puguh duku geus puguh kitu manggis kadu luar biasa kapade gelang ka ditu ya Allah nu mantak ngaran lemurna ge kadu engkek kadu peucang kadu malulu ka ditu loba jasa eta perkaduan malulu dan tetep nu ngora nama di Garut teu kolot-kolot teu mah kadu ngora teu kolot-kolot teu mah Indonesia geus puguh jara radius sagala rupana kuari mah kacangkang-cangkangna cangkang manggis dikemas jadi obat cangkang kadu dikemas jadi obat cangkang gitu termasuk nusuk orang pakai rujak tumbuk teh naon kadang-kadangna cangkudu anu raragagan teu puguh kuari mah diaralaan ka kembang-kembang nu aya di kuburan dicokotan dijual kujana diinum pake teh ngahijinya na jeung arwah-arwah Indonesia kuari timbul batu-batu baheula mah hanya Kalimantan doang boga kucubung kemudian Maja Kalimaja doang kemudian Garut boga batu Garut doang kemudian urang ke NTB boga mutiara NTB hanya eta bae dipasarkeun geus utek-utekan kuari teu kira-kira urang ngadenge aya giok 3 kilo panjangna beuh budak kasih giok lain lalagaan mah geus puguh giok Aceh geus puguh giok itu Padang dan lain-lain sebagainya ngadadak di Kalimaya ge batu bangkong jadi Kalimaya batu bangkong dikararian dijual kok ini mah enggak mencerek belum jadi Pak datang ka Iraha batu bangkong jadina
jelema teu nyaho tuh nurut bae ini bongkahannya batu bangkong menang dihandapeun kolong imah geus oknum-oknum geus loba terjadi ya nanya suburna lain lalagaan jelema nu berpikir aya nu setengah berpikir aya nu henteu berpikir gawe ilah Indonesia anu dek ngamajukeun aya nu ngamundurkeun aya anu ngacak-acak aya anu dek ngaberesan aya kieulah Indonesia dideuleu ku Amerika melalui satelit ku ari mah lempang ka mana kang ngisi-ngisi geus aya di satelit ku ari mah salaki dipek-prekan di dapur make batu paranti nyambel aya di internet saha nu nyorot ya eueuh anak di kulub eueuh nu nyorot eueuh naon aya di internet ieulah satelit buatan Yahudi poaya kabeh di dieu nu keur kumaha bae nek dibom Indonesia geus teu kudu hese-hese geus aya di satelit urang tingali bae dia GPS teh pencet tek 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 Cikupa pencet Pondok tet Imah Jependi oh aya nah geus bom dibom dur geus bisa geus babari jasa ku ari mah ya Allah ya Rabbi jawaban canggih ingin melebihi kecepatan Mi'raj Kangjeng Nabi moal bisa ke dibahas Isra Mi'raj ieu mah keur carita tentang sebuah negara nu di jerona setelah orang merdeka tahun 45 oleh Bung Karno anu Bung Karno ulah dideuleu sosok zahirna mun urang neuleu sosok zahirna hungkul sakitu nu kuari anakna hanya neuleu sosok zahirna hungkul saha bae ge henteu si Mbak Mega henteu si kitu Guru Guntur dan lain hanya melihat sosok zahirna teu pernah melihat sosok batin anu dideuleu keris jeung batuna doang deuleu batinna bager bergaul jeung saha Bung Karno waktu leutik waktu gede waktu keur pemuda Janur Kiai saha nu diwauhan ku Bung Karno di Sukabumi di Jakarta di Tangerang Serang Pandeglang khususnya Jawa Barat, kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur, melangkah terus keluar di Padang saha babaturan Bung Karno jeung patilasan Bung Karno aya di Padang di Kalimantan saha babaturan Kiaina aya patilasanana sakitu waktu anu singkat Bung Karno selalu ninggalkeun patilasan-patilasan boro-boro di Tangerang di Karawang aya patilasan Bung Karno lain jelema sembarang urang lamun zarah ka ditu tuh kan nok naik parahu teh ka mana Panjalu patilasan Bung Karno aya di Karawang patilasan Bung Karno aya di Tangerang rekan-rekan Bung Karno ambalaya di Bandung patilasan Bung Karno aya Jawa Tengah Jawa Timur di Gunung Luhur aya patilasan Bung Karno dengan waktu anu singkat janganana umurna pendek ketika nyana bergerak jadi proklamator kan ngawara keneh kok loba patilasanana percis kos urang pengkolan itu urut aing pengkolan itu urut aing pengkolan itu urut aing ambalaya anak aing kabeh aing paeh ieu lain ninggalkeun harta hutang ambalaya bayar ku si anak cak anakna tek modar gitu tah abah patilasanana urang kos kitu balung ieu dek jaritakeun sebuah negara urang cicing di negara Indonesia berlambang burung Garuda. Insyaallah iraha waktu kukula dibahas ayat catatan anak lain sembarangan wali Allah nenden lambang ketika berteng-teng terakur jeung butir-butir Pancasila awas ya gubernur awas ya bupati awas ya raja hei lantaran burung Garuda burung nu teu pernah paeh pancen luhur amat betul siang ngajina bungan handap-handap teuing Garuda menjadi lalagaan atau apa? Lamun geus kaenclakan ku burung Garuda, negara mana bae bakal tunduk. Yelah burung Garuda. Nah, tetapi di Indonesia baheula henteu nyieun aturan-aturan sebuah negara Islam.
Urang piagam Jakarta ge bisa dijadikan, tetapi saat eta dipending. Pemendingan eta apa akan terjadi, apakah moal hanya orang yang tahu sejarah. Nu kuari malurah geus teu nyaho camat teu nyaho hanya ngan sakadar piagam tidak dijadikeun karena ieu ayana karena eta. Tanyakeun kanu jago tentang Indonesia, akan terjadi apa tidak piagam Jakarta. Tunggu tanggal main. Nu kolot mah kaburu modal. Sebuah negara undang-undangna Al-Qur'anul Karim belah dituna khalifah nu kuari dijadikeun sultan, dijadikeun amir, terakhir khalifah Turki. Selesailah kekhalifahan. Nah, ieu mah penentang hukum-hukum di sebuah negara Islam. Nu ieu pemerintah teh keur ngalaksanakeun roda politik da sesuai jeung Al-Qur'anul Karim. Kemudian aya jelema nu nentang kana aturan-aturan tersebut. Orang tersebut berkelompok ngaranna bugot. Iyalah nu bakal dibahas ku urang mesti kumaha eta bugot. Tuh, Masya Allah, lengkap guys. Lamun ucapan Imam Syafi'i, cek Imam Syafi'i, akhadtul sirata fi qitalil musyrikin minan nabi sallallahu alaihi wasallam wa fi qitalil murtadin min Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wa fi qitalil bughat min Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kaula mengambil sejarah dalam peperangan, satu peperangan baheula ketika urang ningali peperangan Kangjeng Nabi di zaman Kangjeng Nabi perang melawan musyrikin, maka wajib diperangan orang-orang yang menentang di sebuah negara karena berlawanan akidah nyanana musyrik, maka perangan jelema musyrik diambil tina sejarah junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika si Kangjeng Nabi tos teh aya dipimpin ku Sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, maka timbullah jelema-jelema nu kembali deui ke agama masing-masing, disebut murtad. Setelah mukmin, iman, Islam nyana keluar murtad, nyin keputusan Sidina Abu Bakar Siddiq perangan jelema murtad sebab ia adalah penggerak teu beres ieu. Maka kula ningali merangan murtad, nyokotlah aturan Abu Bakar Siddiq. Ketika aya nu nentang karena aturan-aturan negara di zaman Sidina Ali, tentang nu nentang eta teh bodoh, perangan ditingali tina keputusan Sidina Ali. Ieu adalah merangan bugot. Sampai ka dieu ge da ijtihad mah teu ditutup untuk kelangsungan sebuah negara. Asal ulah keluar bae ti aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Nu mantak usul fikih mah lain sebatas jang sakieu. Andai kata aya kebutuhan ambil kaidah-kaidah usul fikih Jamul Jawame untuk berijtihad. Andai kata mampu can ditutup lawang ijtihad teh. Andai kata mampu untuk menarik kemaslahatan, nyingkirkeun kemadharatan, sehingga silakan bae. Asal lu jitu bae. Ketika eueuh jelema nu mampu seakan-akan ditutuplah fikih, seakan-akan. Nah, lamun kuari ku urang terus untuk kemaslahatan bangsa jeung sebuah negara, terus bae mesti kumaha aturan ana silahkan dibuat. Iyalah sebuah negara anu rujukanana Al-Qur'anul Karim. Terlalu luhur urang nyokot nyaritakeun Al-Qur'an, rujukanana hadis Kangjeng Nabi. Terlalu luhur ngadenge hadis Kangjeng Nabi, makelah ijma jeung kias.
sarua ijma jeung kias berarti make ucapan Kangjeng. Make ucapan Kangjeng berarti make Al-Qur'anul Karim. Mantap. Di Indonesia walaupun lain sebuah negara Islam, tetapi aya filter untuk supaya sejajar terus, rapih terus. Naon? MUI. Keputusan-keputusan anak ya terletak pada MUI. Nu mantap kula manganuhunkeun jasa ya jelema daraek jadi MUI. Muhun untuk kelangsungan negara. Ayana MUI alhamdulillah gereja lantarannya na teu daek tanda tangan nuhun MUI. Ayana MUI alhamdulillah minuman-minuman keras kulantaran nyana anu dihareup langsung nentang ka pemerintah atas usulan masyarakat. Alhamdulillah bir eueuh. Ege bir bintang doang. Eueuh sajan-sajan. MUI. Tanggung jawab di hareupeun Allah bakal MUI. Untuk kelangsungan sebuah hukum di Indonesia jadi rencanakeun baheula negara namakeun wae negara demokrasi, tetapi lantaran mayoritas Islam ialah urang nendeunkeun MUI, kelangsungan hukum-hukum Islam terletak pada MUI, keputusan-keputusan negara kudu nanya heula ke MUI bertentangan henteu si jeung aturan Al-Qur'anul Karim. Mestina kan kitu. Alhamdulillah di Indonesia ya alhamdulillah lah seperti itu. Nah, kunaon eta baheula Bung Karno make henteu nyieun sebuah negara. Deuleu pidato awalna luar biasa. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Eta bae luar biasa Bung Karno. Kita menjaga diri urang ulah ka neraka. Kita ngajaga ahli urang ulah ka neraka. Lamun urang nyaritakeun diri urang persiapkeun rapihan. Lamun urang nyaritakeun ahli berarti anak urang, pamajikan urang, mamang, uwa jeung sajaban. Urang nyaritakeun ahli tatangga-tatangga urang. Urang nyaritakeun tatangga anu berdekatan jeung imah urang, tatangga antar desa, tatangga antar kabupaten, tatangga antar provinsi. Urang menyaritakeun ahli urang tatangga antara negara. Urang teh saahli dina Islam nu aya di Malaysia, nu aya di Indonesia, saahli dina la ilaha illallah, nu aya di Amerika, nu aya di Australia, saahli jeung urang dina sarua kalimatun thayyibah la ilaha illallah geus puguh nu aya di Timur Tengah, saahli jeung urang ku anfusakum wa ahlikum naro. Jaga awak urang, jaga ahli urang. Ahli urang berarti nusa kalimatun thayyibah mesti dijaga. Dengan negara demokrasi, maka ahli urang bisa terjaga nu aya di luar negeri. Ketika urang terus cek Bung Karno maksakeun urang teh make aturan jeung negara Islam di urang. Ketika aya musuh di dia bunuh. Ahli urang nu aya di negara batur pasti terbunuh. Tidak terjaga engkena. Jadi keluasan pemikiran Bung Karno sarua jeung ngapakna burung Garuda. Dideuleu ku burung Garuda cik ahli aing anu aya ketuhanan yang Maha Esa nu aya di Amerika, nu aya di Australia, nu aya di Eropa, geus puguh nu aya di Timur Tengah. Dideleuna hanya burung Garuda, tapi jasad burung Garuda aya ruhan. Bisa ningali ku anfusakum wa ahlikum nar. Urang lamun ngabahas kos kitu kan pohara jasa. Iraha pernah urang ngabahas kos kitu jajan pernah. Sugan bupati ngabahas kos kitu. Sugan gubernur kalah ka. Kumaha tah? Encan pamatuk burung Garuda. Burung Garuda ngabogaan pamatuk. Pamatukna lain sembarangan pamatuk, ditilai tina pamatukna bahwa burung Garuda eta adalah boga pamatuk anu tajam, anu henteu pernah dimiliki ku burung-burung anu lain.
Ketika boga pamatuk anu tajam berarti bisa ngalam mangsa teh lain bae make sukuna tetapi bisa make pamatukna. Sebab burung-burung anu ku Gusti Allah dikersakeun pamatukna tajem ngalam mangsana melalui pamatukna. Ulah-ulah anu gede model nu sok ngerekep kotok teh burung naon kadang-kadang. Heulang. Atau memang tipe heulang kabeh ieu siam gitu. Burung Garuda lebih tibatan pamatuk baragara. Leuwih tina pamatuk burung-burung anu sejen. Naon eta? Ayana ge dihareup. Lain lalagaan nyana bisa culak cileuk kaluhur jeung ka handap, deuk matuk mangsa. Ketika teu akur jeung butir-butir nu aya di jero. Ketuhanan yang Maha Esa, kemanusiaan yang adil dan beradab, keadilan sosial dan lain sebagainya. Sing hade. Mun urang neuleus sekedar sakitu-sakitu bae. Tetapi saha nu nyiptakeun? Hanya seorang manusia Indonesia, tapi saha nu mere ilham? Hei, lain lalagaan. Nu mantak geus sabaraha kali di Indonesia jelema anu gagah seakan-akan deuk merubah, tetap teu dilawan burung Garuda ngayapak tidak tangannya. Wah, ada apa? Siga di burung Garuda. No. Ieu jarita bugot. Saha bugot teh? Besi salah nu nentang-nentang kuari ke pemerintahan kemudian langsung disebut bugot. Urang geus nyaho sebuah negara nu dipimpin ku seorang manusia pemimpinna anu rek ngajalankeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim, maka ketika ditentang ialah penentang nangarana bugot. Ketika lain sebuah negara Islam wallahu a'lam, ketika aya nu ngahukum bugot mangga nyanggakeun sadaya-daya. Sebab seringkali di Indonesia jelema nu nentang teh dibugot-bugotkeun. Urang lamun nyaritakeun tentang nuturkeun kana pemerintah deuleu ayat atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri. Jadi ditunage atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri ketika urang diajak ku pemerintah wajib nurut asal selain daripada maksiat. Ketika maksiat teu wajib nuturkeun. Mun bahasa teu wajib nuturkeun macam-macam ga ditunakan. Sebab bahasa umum. Oh, mukhaliful imam bugot eta adalah manusia-manusia anu nentang ka imam, ka raja, ka presiden bihurujin alaihi ku sebabnya na keluar karena aturan-aturan pemerintah. Tarkil inqiyad telurutnya na aturan imam. Wa man ihakin tawajjah alaihim nyana nyegahak anu disangharepkeun ka manehanana nyana embung nentang. Ieu bugot lain perorangan. Perorangan mah lain disebut bugot bagin. Encan. Kelompok-kelompok kecil teu boga kekuatan lain bugot. Bugot mah bisyarti syaukatin lahum dengan syarat boga kekuatan, terorganisir. Nyalajeun kekuatan, organisasi sangat rapi. Ialah ngaranna bugot. Penentang terhadap keputusan pemerintah nyanana geus boga aturan sorangan seakan deuk ieu negara di dalam negara. Bugot ngaranna. Kurang lamun ningali di Indonesia mah alhamdulillah bugot. Walaupun negara urang lain negara Islam ieu mah heur keur carita kabeh manut ka pamarentah, deuk salah deuk bener. Deuk salah deuk bener.
pokoknya nurut ya ke pemerintah dia besi kehilangan macam-macam kehilangan teh. NU manut, Muhammadiyah manut, Persis manut, HTI G manut, kemudian Islam Khuruj manut. Nu keluar tina aturan-aturan pemerintah. Adapun nyana ngaekspresikan masalah keinginan dan kehendak masing-masing silahkan. Islam Khuruj nyana menyeritakan tentang fadilah-fadilah. Door to door ti masjid ke masjid nyana mah nuturkeun sepak tarjang salafus sholihin nu baheula masak di masjid sing adewe urutna besi kotor. Teu salah jajana mah dakwah hayu bae satungtung daek ngadengekeun makanya na tunggu nyana di dakwahan bae deuk bener deuk teu nu dakwahna mah. Terus Islam Khuruj teh jauh lah disebutna pejalan kaki ka mana bae. Oke, diatur dakwahna seminggu 40 hari, mungkin dalam negeri, mungkin luar negeri, dunia atau urusan anak. Ustaz Khuruj teh urusan dunia. Kemudian HTI Hizbut Tahrir atuh sarua bae. Nyana mandek yen khalifah di dunia ieu tanpa khalifah kehilangan tonggak. Kehilangan kekuatan, selama tidak ada khalifah deka mana muntayang. Ketika diacak-acak baheula ku Yahudi khalifah dek didirikan kembali dunia urusan anak di berbagai negara HTI geus aya. Itu bertentangan jeung pemerintah tek bae nu di Indonesia nya namangan sakadar boga kahayang dek ngadirikeun khalifah adapun disetujui dek disetujui kami mendek nurut baheula aturan ka pemerintah ngan kami boga kahayang dek nyieun khalifah jadi Indonesia mayoritas Islam. Henteu bertentangan ieu mah kakarak boga kahayang doang. Adapun sagala rupada nuturkeun ka pemerintah nu aya di Malaysia, nu aya di India, nu aya di Pakistan, nu aya di Turki, nu aya di Syria, nu aya di Mekah, nu aya di Australia. Kos kitulah nyana kakarak boga kahayang di dunia dek ngalanjutkeun kekhalifahan. Saanu deuk bakal dijadikeun khalifahna engke bae setelah solid di berbagai negara. Boga target sekian persen bakal engke ngadirikan seorang khalifah jang rujukan boga kekuatan boga kahayang henteu bertentangan. Komo Muhammadiyah mah tamah tamu Muhammadiyah mah geus kieu geus pokona namanya nama geus kieu sumuhun dauh dek naon deui geus puguh NU komo NU nu kuari mah tuh geus pemerintahis itu bahasa naon aing gitu nyaho geus kos kitu be pokona mah tah eueuh nu nentang alhamdulillah urang rek nentang kumaha nu mantak baheula ketika kejadian Amir Biki di Tanjung Priuk can nentang tama kakarak boga kahayang jeung can gerak selama can gerak jeung can action kapan teu meunang can dijadikeun bugot. Kok terlalu cepat amat sih Pak Harto? Oh, lantaran boga panglima na baheula LB Murdani. Geus menyalahi aturan, di dieu kurang dibahas, bisa dibunuh tempat, dibunuh di mana aya. Ketika geus action, ieu mah kakarake boga kahayang. Besa didengekeun ku sasaha ceramahna mangga boga kahayang teh kos kitu. Ulah pemerintah rakyat kan pemerintah teh ayana pemerintah teh ieu teh endek ngamartahan rakyat kunaon teh nyambung jeung rakyat kakarak sakitu teh nyambung hanya beberapa masalah hanya di bidang soal keagamaan doang ge lamun didenge henteu masalah kunaon haji diberondong tanggung jawab Pak Harto jaga di yaumul kiamah pasti Amir Biki hudang jaga mana Harto ayo ti heula lain puluh lain ratus ribu ketika kejadian di Tanjung Priuk ribuan dibawa ke truk diumumkeun hanya beberapa belas dan puluh apa tidak tahu masyarakat naon motifna ieu tanggung jawab di akhirat encan menentang encan naon encan action encan aya organisasina bugot mah geus terorganisir. Nah, lamun kuari Al-Qaeda geus terorganisir ISIS eta hartina Islam kitu santri istri
Teu kumaha aing bet fokus kitu ieu. Jeung kumaha sia. Urang mah ISIS lain. Ieu teu puguh kan ISIS mah ku urang. Senjata aya, negara geus dikuasai di berbagai negara, Indonesia bagai geus aya agen-agen ISIS. Kemudian nembakanana nama sahabat nu teu nurut kanyana deuk Islam tah deuk kafir deuk Yahudi. Tetapi lamun ku urang ditinggali perjalanan ada Yahudi mah hanya satu, Islam mah sekian ratus. Kristen mah hanya satu nu ditembak, tapi Islam mah teu jauh ti buatan si eta. Wallahu a'lam. Ku hari teu puguh teu karuh Yaman dibom. Ya, iyalah. Aju di Indonesia kadar itu arasub ISIS. Anu ditanya ku urang mun ditanya sia ya asup ISIS jihad fisabilillah lain. Naon? Gaji gede. Di Indonesia gaji leutik cek dia. Atuh sia mah urusanna ka ditu kumaha? Pokona aing mah gaji gede bagus lah. Balik ka dieu meuli mobil, aing hayang meuli mobil, hayang nyeun imah, nyandung. Oh sia urusanna kos kitu. Geus lain jihad fisabilillah, nu dideuleu adalah urusan-urusan pibeteung. Iya keur kacau kuari di dunia. Masyaallah. Kubatah jeung bangsa Indonesia iya tuh tenang wae urang mah. Nu perang di Syria nu paeh kamari di bojong aya aja. Teu perang teu naon ge paeh wae. Atuh kalem bae sih. Anu perang di Irak harirup keneh. Tapi di sepatan mah paeh bae, di luhur kasur deui. Aja ku batu, atuh tenang bae. Cenah eta nu parah loba jasa di rumah sakit umum. Tah deui geuring atuh. Nu teu geuring ge paeh. Wah, atuh tenang bae sih paeh mah lain ku perang, lain ku susah, lain ku penyakit. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdim. Perang masalah, nu penting jihad fisabilillah. Daripada orang paeh di luhur kasur haja teu pararugu, mendingan orang paeh keur nyekel senjata. Deh, urang katembak. Dah, sorga kadeul. Masyaallah. Ya kuari urang keur jihad ieu ngaranna ieu. Asal niat nu bener badi mah masing-masing. Maksudna teu boga kontek-kontekan jeung selain ngaji. Ai kitu mah boga urusan jeung selain ngaji tukang wuduk teh, tukang sate teh, jeung jahe teh. Tah mah lain deui tah urusanna teh mah kumanyana bae. Aing mah ngaji bae bebeneran cenah ka dituna. Bener geus. Ngajina ge aing mah neangan tihang beudi. Maksudna bae khusu cek cenah. Batur balik jana masih kieu bae kuhusu-husuna. Deres di tihang masih kadeuleu keneh ieu mah nya pojoknya nyumput. Kopi aya, rokok aya. Ceknya nama aing teu neuleuh meureun. Aduh. Hum mukhaliful imam ya penting ya bugot ulah sok ngabugot-bugot kan mentak penting ya lain lalagaan. Ieu mah urusanana urusan sebuah negara. Urang kan bangsana. Urang kan kaumna umatna kunya nyaho. Encan aya bugot-bugot di urang encan aya. Eta nu ditembakan zaman Amir Biki encan terorganisir perorangan lain tamah. Kejahatan penentang imam nugus terorganisir bener-bener dek ngalawan nyana eta kakarak bugot mukhaliful imam bi khurujin alaih nyana keluar karena aturan pemerintah tarkil inqiyad teu daek nurut ka pemerintah kelompok maksudna aw madi hakin tawajjah alaihim atawa nyana nentang kana hak ngalarang nu disanghareupeun ka nyana titah mayar anu cek imam cek negara nyana embung ialah kelompok bugot bisyarti syaukatin lahum dengan syarat kuat gagah wa ta'wilin jeung takwil wa muta'in pin jeung diturut deui nyana nu mantak terorganisir ge aya ketua aya wakil aya sekjenna aya dewan suro, dewan tanfid. Wah, berarti ieu kan diikuti berarti geus terorganisir secara rapih jeung tertata. Aya ADART. Nah, ieu bugo. Masya Allah. Gila. Cek sakal disyaratkan deui wa imamun mansubun. Pemimpin
anu didorong dijadikan ku rakyat. Yen pamimpin anu bener-bener sah, anu milih kepemimpinan anak bahwa si eta anu kudu dipimpin, ieu nu milihna lain jelema buta, nu milihna lain jelema torek, nu milihna lain jelema bodoh, tetapi nu milihna nu ngabogaan wawasan maju ke depan secara politis, secara ekonomi, secara budaya untuk memajukan bangsa jeung negara. Si eta jadi pemimpin teh. Nah iyalah pemimpin anu bener-bener geus dijadikeun ku rakyat karena rakyat boga wawasan untuk memajukan bangsa jeung negara. Lain ngan sakadar dekajak ngacak jadi raja teh, tetapi jang umat. Urang lamun neuleuh di Jakarta teh aya Taman Anggrek belah dieuna teh aya gedung di luhur hebat jasa. Masyaallah, kukula di deuleu bae ngeunaheun jasa eta. Kana hate ngeunaheun jasa. Pajak dikembalikan kepada rakyat. Tiis perasaan hate. Tiis perasaan hate. Masyaallah, masyaallah. Aya deui belah ditu. Saya TikTok kan ningcet eta mah nu gede eta mah nu belah ditu mah lain deui. Ya Allah, menyelesaikan masalah tanpa masalah. Penggadean pohara jasa. Baradisaan jasa. Ya geus hebat, eta mah emang bener anu teu ngalaksanakeun oknumna ngan oknumna sanagara. Kabeh kos kitu. Imamun mansub. Ya Allah ya Rabbi, sebuah presiden, seorang presiden menang rakyat. Nyana teh kudu sesuai jeung aturan demokrasi dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Kan ngeunaheun kana hate. Bari nyana geus jadi presiden, urang sebagai rakyatna mun nyama dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat. Tanya masyarakat geus encan sia diurus ku raja. Tanyaan rakyat. Encan di bidang naon sia encan diurus? Jalan can bareres. Naon deui? Pertanian teu dibere pacul-pacul acan. Naon deui atuh sia nu teu diurusan sakolahan rubuh. Naon deui sia teu diurusan, hampir kabeh teu diurusan. Nah, berarti kan dari rakyat untuk si gendut, oleh si gendut. Rakyat mah dipertentukan berarti. Tah ieu di dieu tah burung Garuda bakal macok. Woi PNS, ngimpi nyono di udah genderuwo. Wow. Si ade saya berhadapan jeung burung Garuda kayak kukula dibahas detilna insyaallah mun teu keburu parae. Gila wa imamun mansub, asal bupati, gubernur, PNS ngaraji kukula dibahas. Ayo nu kos kieu mah sapira ieu mah ketos putat. Orang lembur atuh teu kudu ngabahas mah. Cukup bae ngabahas maninin. Kerak atuh jeung nu kos gararieu mah. Lah paling hebat burung ketilang. Mencrok di jendela. Teu kudu. Kayak lamun kadeuleuh sarem ngaji aing mah bahas Garuda supaya ngana ngarti. Ieu mah urang ngarti nyana henteu atuh bersarua bae kan teu beres. Rencanakeun cenah aing rek ngaji atuh cek bupati, seluruh bupati, cek gubernur. Ayo sumbang aing. Korupsi deui bae. Wa imamun mansub jeung disyaratkeun imam anu tertata nu geus terpilih nyana geus dilantik sebagai presiden. Quran diteundeun di hulu. Saya bahwa saya bersumpah akan melaksanakan Undang-Undang 45 Dasar Pancasila sebagaimana ieu Quran menang nitah saha Quran diteundeun di luhur di dieu menang nitah saha kitab mana nu kudu diteundeun ja Quran dibaca dipake lain kudu diteundeun di dieu boga wuduh henteu tan nyokelanana cenah sebagai saksi atuh saksi mah lain Quran jelema saksi mah dua jelema lalaki nu adil atawa hiji lalaki dua awewe nu adil
atau opat nu ara radil jak kitu Quran mah baca pakai. Ya ditenan di dia, saya bersumpah bahwa sanunita. Ayo cerita itu salah, itu Allah malam nggak bisa nyalakan kan jalain kos gitu. Ngan endek kos gitu betul tenan naon seakan-akan bahwanya nanti lain neuleuh Al-Qur'an neuleuh nu boga Al-Qur'an Allah. Pas dilambangkeun Al-Qur'an bahwanya sumpah teh di hadiran ku Al-Qur'an eta teh zahirna hakikatna mah di hadiran ku Allah. DPR disumpah make Qur'an seakan-akan di hadiran ku Allah. Awas ya cek Allah tak Qur'an aing. Lamun sia korupsi awas ya ku aing dijadikeun areng sia di neraka aing. Guys ulah nanya ka Golkar areng kabeh. Allah nu jadi saksi. Sieun urang lamun kos kitu. Wa imamun mansub walau azhara qaumun wallahu a'lam.